Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu as-salisata asyara min sifatihi ta'ala al-kalam. Sifat nomor ka-13 tina sifat anu wajib di Gusti Allah nyaeta sifat kalam. Tina sifat ma'ani sifat nomor ka-7 nyaeta sifat kalam. Wajib akli Allah ngagaduhan sifat kalam kaharti ku akal goriji Allah ngagaduhan sifat kalam teu kaharti ku akal goriji upami Allah teu ngagaduhan sifat kalam. Wajib syar'i pikeun jalma mukmin muslim nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat kalam sah imana bahkan bakal langgeng di surga pikeun jalmi anu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat kalam teu sah imana bahkan bakal langgeng dina neraka pikeun jalmi anu teu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat kalam. Naon ari sifat kalam teh? Sifatun qadimatun qaimatun bidati ta'ala. Sifat anu qadim anu tumetep ayana di zat Allah. Qadim berarti henteu aya naonna mimitina. Qaimatun tetap di Allah berarti henteu aya naonna tungtungna bidati. Qadim teu aya mimitina, qaimatun teu aya tungtungna, ayana di saha? Di dat Gusti Allah. Laisat dihartin anu mana kalamna Allah mah teu aya huruf wala sautin sareng teu aya suara, munazzahatun anit taqaddumi wa ta'khuri anu dibersihkeun tina aya mimitina jeung dibersihkeun tina aya tungna. Wali irob bahkan teu aya baris, wal bina bahkan teu aya mabnina. Kalamna Allah bi khilafi kalamil hawadis, beda jeung kalam hawadis. Nyata kalam urang mah nyariosna aya awal tuluy aya akhir, urang mah aya nyariosna aya i'rab tuluy aya bina, urang mah nyariosna aya suara jeung aya aksara. Kalam Allah mah teu aya suara, teu aya aksara, teu aya i'rab, teu aya bina, bahkan teu aya mimiti sareng teu aya tung. Walaysa al-muradu bi kalamihi ta'ala liwajibillahu ta'ala al-alfadu syarifah al-munazzalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalam Allah aya kalam Allah anu dal, aya kalam Allah anu madlul. Kalam Allah anu dal nyata kalam Allah anu aya suara jeung aya aksara. Ari kalam Allah anu madlul, kalam Allah anu teu aya suara jeung teu aya aksara. Kumaha al-alfadu syarifah nyaeta buktosna naon? Al-Qur'an eta kalam Allah anu naon? Anu dal. Tah kalam Allah anu dal pada hakikat awal nama nyaeta Al-Qur'an itu adalah sifatun qadimatun qaimatun bidaihi ta'ala. Ngan Al-Qur'an mah diturunkeun ka Baitul Izzah ka langit dunia tuluy ku malaikat Jibril disampaikan di Kangjeng Nabi, ku Kangjeng Nabi disampaikan ku para sahabat ditulis nyaeta ku Sayyidina Utsman sareng Sayyidina Ali, dikumpulkan atas perintah kekhalifahan Sayyidina Abu Bakar, diteraskeun ku khalifah Sayyidina Umar, jerat dituliskeun dikumpulkan ku khalifah Sayyidina Utsman, langsung ku khalifah Sayyidina Ali dirangkum deui langsung we terbukti jadi Al-Qur'anul Karim. Mangka eta kalam Allah nyata Al-Qur'anul Karimah aya i'rab, aya surat, aya ayat gitu kan, aya baris rofa nasab jeung jerna, aya suratna, aya surat Al-Baqarah, aya surat Ali Imran, aya surat An-Nisa, aya surat Al-Maidah gitu kan, aya surat Al-Mulk, Al-Waqiah, Al-Yasin gitu kan. Itu adalah surat. Wa ayat jeung aya ayat kahiji, ayat kadua, ayat katilu gitu kan dina Al-Qur'anul Karim. Sabab kitab Allah teh kan ku Allah diturunkeun masing-masing ayat kitab anu dianggap suci. Ari Al-Qur'an mah turunan teu langsung kan ayat kitab Weda, ayat Tau Tehting, ayat Serat Centani, ayat Kebatinan, ayat Toret, ayat Injil, ayat Jabur gitu kan, ayat naon deui
aya Darmo Gandul, itu kitab-kitab anu dianggap suci salianti Al-Qur'an. Tapi orang Islam nyaeta urang mah anu ngadabi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitab suci urang mah nyaeta Al-Qur'anul Karim. Tah dina kalam Allah mah laisa fiha ayat ayat wala surat daya surat wala irob daya irob liana hadita kunil kalam islami ala hurufin wasifat al qadimah munazzatun al huruf wal aswat, dibersihkan tina huruf tina suara. Kalamna sahama kalamna Gusti Allah, nyata kalam Allah anu naon anu dal. Tuh dina sifat kalam ayat ta'alluq ifadah kartosna kagunaan sifat kalam. Naon ta'alluq ifadahna sifat kalam? Dilalatun. Hartosna dilalatun teh naon? Nuduhkeun. Gunana sifat kalam pikeun dilala. Kadua ayat ta'alluq ta'diyah. Naon ta'alluq ta'diyahna sifat kalam? Al-asya. Hartosna kana sakabeh perkara. Katilu ayat ta'alluq tarotubna sifat kalam. Ta'alluq tarotub sifat kalam eta ayat 3. Hiji tanjiji qadim. Naon ari tanjiji qadim? Nyaeta dauhan Allah salianti amar sareng nahi. Dauhan Allah kana salianti amar sareng nahi, tegasna salianti parentah sareng larangan. Bari dauhan Allah teu aya mimiti jeung teu aya tungtungna. Kadua suluhi qadim. Ari suluhi qadim naon? Dauhan Allah kana amar sareng nahi sadacan makhluk dikumaha diayakeun. Katilu tanjiji hadis. Naon ari tanjiji hadis? Dauhan Allah kana amar sareng nahi sabada makhluk aya. Berarti aya sabaraji? 3. Tanjiji qadim suluhi qadim tanjiji hadis. Naon ta'alluq ipadana sifat kalam? Dilalah. Naon ta'alluq ta'diyana sifat kalam? Al-asya. Naon sabaraji ta'alluq taratubna sifat kalam? Hiji. 2. 3. Tanjiji hadis. Bal yumyan al-fat musawil lima yumna sifatil qadimah lau kusyifa an al-hijab wa samina. Lamun seandaina urang ku Allah dibuka hijab pikeun nguping kana kalam Allah anu tanpa suara jeung tanpa aksara jeung teu aya irob jeung bina, teu aya surat jeung ayat, mangka urang bakal tiasa nguping kana kalamna Gusti Allah. Seperti mana? Sapertoskeun Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam ku Allah dibuka hijab nguping kana kalamna Gusti Allah. Inni anallahu la ilaha illa ana fa'budni wala qad akhrajtukum min ardi misra biyadin sadi dating fa'buduni wala ta'budu ghairi. Ketika Nabi Musa ayeuna nguping kana kalam Allah nu tanpa suara jeung tanpa aksara, langsung Nabi Musa dibuka hijab ku Allah. Nu sainggakeun Nabi Musa alaihissalam sabada nguping kana kalam Allah anu tanpa suara jeung tanpa aksara, mangka eta Nabi Musa pas nguping kalam hawadis ngaraoskeun teu raos teu enak, sabab teu aya deui kalam nu paling indah nu luar biasa sangat nikmat teu aya diiwati kalamna Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi Musa dibuka hijab ku Allah. Lain berarti Allah ayeuna ngadawuna ka Nabi Musa aya mimitina, tapi Allah selalu ngadau. Pas ngadau inni anallahu la ilaha illa ana pa. Nabi Musa dibuka hijab ku saha? Ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kan dina surat An-Nisa kumaha? A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa kallamallahu Musa taklima. Ayat ka suara 64 suara. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah ngadau ka Nabi Musa. Sehingga ke Nabi Musa tidinya hoyong penak sareng Allah. Bakatku nikmat jeung raosna nguping kalam Allah.
Tah urang oge sok aya kituna nya. Lamun urang nguping suara anu alus teh ngeunaheun halimpu tapi teu katingal jalmina eta teh sok hayang penak jeung sahana jeung jalmina apalagi ieu mah kalam Allah anu sangat indah jeung luar biasa nya otomatis atuh kana Nabi Musa teh hoyong ninggal dat Gusti Allah tapi cek Allah lamun teh mah gunung masih kene aya mangka anjeun bakal biasa ninggal lamun gunung teu aya anjeun moal bisa ninggal pas beunta Nabi Musa teu aya naon gunung langsung menta hampura Nabi Musa ka Allah. Sabab sieun dibalikeun gunung beureun dibalendokeun. Naon sababna? Sabab can waktuna ken ningadat Allah mah di mana? Di surga na Allah Subhanahu wa taala. Ngan lain berarti Allah aya di mana? Di surga. Da Allah mah teu butuh kana tempat jeung teu butuh kanu ngayakeun. Ngan urang dibuka hijab ketika jalma mukmin di surga tiasa ningal datna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pahasilu ana al-pada hadit tadulu ala maknan wa hadal makna mustawil lima yupamna kalmi qadimal qami bidati ta'ala paris ala hadal parki fa innahu yuglatu fi kasiwa sama kuluman minas sibai qadimah wal syarif qur'anan maka hasilna sesulapad anu nuduhkeun kana lapad nuduhkeun kana makna tina kalam anu qadim anu qaim bidati ta'ala. Jadi kalam Allah teh asalna nama kalam Allah anu dal, anu tanpa suara jeung tanpa aksara. Mangka pahris ala hadal parki, maka urang kudu kada demas kana parku, parawan kolot, lain parawan kolot. Kana perbedaan nya kalam Allah anu tanpa suara jeung tanpa aksara urang kudu bisa naon? Ngabedakeunana. Nya mana kalam Allah anu tanpa suara jeung tanpa aksara jeung mana Al-Qur'an. Urang kudu bisa naon ngabedakeunana teu jauh beda jeung parawan kolot ge meureun urang kudu bisa naon ngabedakeunana mana parawan kolot mana parawan ngora kitu nya mana janda mana parawan kitu nya hanya heula kau masih gadis atau sudah janda gitu kan baik katakan saja jangan malu. Memangnya kenapa aku harus malu? Gitu kan? Enakan tuh. Angkungkeun teh enakan. Maka urang kudu sungguh-sungguh dina masa ngabedakeun. Yuglatu fi sok salah cenah ngamanan. Kasirun wa yusama kullu min asmaqadima wa hadis syarifah Qur'anan nyata Al-Qur'an. Wa kalamu ta'ala al-qadu syarifah makhluqatun maktubatun fil mahfuz. Al-qadu syarifah memang diciptakeun ku ditulis di Lauhil Mahfuz. Nuzila bi Jibril anu dilungsurkeun ku malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabada diturunkeun dina Lailatul Qadar. Ceuk sapalihna kaul mah Al-Qur'an teh diturunkeun dina tanggal 17 Ramadan hari Jumat. Nyata dina yuswa Kangjeng Nabi 40 tahun. Ya, 13 tahun satos hijrah. Tuluy eta Al-Qur'an ditulis nya tuluy di Baitul Izzah, tuluy ka langit dunia, tuluy pisu pi dua udat pi wakila nuzilat pi Baitul Izzah, ditulis di Baitul Izzah sakaligus. Jadi ti ditu nama jeleg sakaligus. Tuluy disampaikan diturunkeun ka Kangjeng Nabi nama teh sakaligus. Jadi ti ditu nama ti Lauhil Mahfuz, tuluy ka Baitul Izzah ka langit dunia sakali dapatan wahidatan sakaligus. Karena ada proses turunna kitab Toret, kitab Injil, kitab Zabur masadayana kitab anu tilu eta sakaligus langsung diturunkeun ka tiap nabi teh. Beda jeung Al-Qur'an. Memang Al-Qur'an diturunkeun ti ditu ti Lauhil Mahfuz ka Baitul Izzah ka langit dunia sakaligus ngan diturunkeun deui ku melalui malaikat Jibril, tuluy ku malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi henteu sakaligus dituntut. Sabaraha tahun? Cek sapalihna kaol mah 20 tahun, cek sapalihna kaol 23 tahun, cek sapalihna kaol 25 tahun. Jadi Al-Qur'an mah diturunkeun ku Allah menyesuaikan situasi kondisi. Jadi misalnya ayeuna perlu ayat naon? Per masalah jinayat, maka Allah nurunkeun ayat jinayat. Kartos teu
Ketika ayeuna Rasul memerlukan ayat munakahat, Allah nurunkan ayat munakahat. Rasul memerlukan ayeuna muamalah, Allah nurunkan ayat muamalah. Rasul memerlukan ayat ubudiyah, Allah nurunkan ayat ubudiyah. Jadi menyesuaikan situasi kondisi anu terjadi. Itu adalah Al-Quran. Mata Rasul ketika aya nu naroskeun naon wae ka Rasul, kadang Rasul teu langsung ngawaler, ngantosan heula wahyu ti saha? Ti Allah Subhanahu wa taala. Mata Quran mah menyesuaikan situasi kondisi. Dugi kakeun ayeuna mukjizat anu pangageungna anu diturunkeun ku Allah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah Al-Quran. Sabab ku ayana Al-Quran bisa kajawab sesuatu anu geus terjadi, sesuatu anu bakal terjadi, jeung sesuatu anu keur terjadi, aya kabeh jawabanna dina Al-Quran. Hiji, Iqra baca heula urang Al-Quran. Dua, I'lam pahami isi anu terkandung dina Al-Quran jeung tafsir jeung asbab nuzulna. Katilu, if'al lakukeun naon anu diparentahkeun ku Al-Quran. Maka insyaallah kabeh ge permasalahan bakal beres lamun urang berpegang teguh berpedoman kana Al-Qur'anul Karim. Hartos teu? Anu mana Al-Quran teh diturunkeun ku Allah, al-alfad wal mana, lapad jeung manana. Jadi lapadna ti Allah, maknana oge ti naon? Ti Allah. Aya cenah nu nyarioskeun kieu sapalih ulama berarti nyebatkeun bahwa turunna Al-Quran teh lain lapad jeung maknana tapi maknana hungkul lapadna ti Rasul. Aya nu nyebatkeun eta. Ngan nu jelas mah nu kaul utama mah nu kaul naon? Anu kaul sahih mah lapad jeung naonna? Maknana. Itu kan? Kan aya hadis, ari hadis Rasul mah naon? Lapadna ti Rasul, maknana ti Gusti Allah. Tak aya bagi aya hadis sahih, aya hadis maudhu, aya hadis mursal, aya hadis munqati, aya hadis mu'addal, aya hadis mubham, aya hadis dhaif, aya hadis hasan. Kayak tinggal ku anjeun sok mutalaah dina kitab Baiquniyah. Itu nama-nama hadis dijelaskeun di dinya dina bab ilmu hadis. Mangka ku hal sakitu urang sadayana kudu wajib menghormati dan mencintai Al-Quran, bahkan melakukan apa yang diperintahkan oleh Al-Quran, membaca Al-Quran dan memahami isi yang terkandung di Al-Quran. Kahiji urang sadayana teu meunang karena Al-Quran teh nyaeta ngalumayankeun. Kembali kanu tadi, cek tadi kan kalam Allah teh tanpa suara jeung tanpa aksara. Ayeuna mustahil Allah henteu naon? Teu ngadauh sama sekali. Eta mustahil sabab Allah ngagaduhan sifat naon? Sifat kalam. Kadua, mustahil ngadauhna Allah aya awal jeung aya akhir. Eta ge mustahil ulah jadi patekadan dina hate urang. Katilu, ngadauhna Allah mustahil aya suara jeung naon? Jeung aksara. Kaopat mustahil ngadauhna Allah henteu mukhalafah. Da ngadauhna Allah mah mukhalafah jeung beda-beda jeung ngadauhna makhluk. Ari makhluk mah aya suara jeung aksara, ari dawuhan Allah mah teu aya aksara jeung suara. Kau kalima mustahil kalamna Allah henteu wahda niat. Sabab kalamna Allah mah wahda niat berdasarkan dari Al-Qur'an wa kallamallahu Musa taklima. Jadi proses turunna Al-Quran teh hiji ti mana? Hiji aya daftar anu ditulis dina naon? Dina lauhil mahfud nyaeta daftar. Si ieu misalna daftar masuk, daftar makhluk, tulisan Al-Quran aya ditulis dina lauhil mahfud. Kadua anu ditulis dina lauhil mahfud teh nyaeta parentah jeung larangan. Katilu anu ditulis dina lauhil mahfuz teh nyaeta daftar amal. Eta anu ditulis dina naon? Dina lauhil mahfuz. Hiji anu ditulis dina lauhil mahfuz teh naon? Naon? Daftar anu
daftar takdir. Kadua anu ditulis lawi di Lauhil Mahfuz teh naon? Daftar perintah sareng larangan nyata pedoman teh. Katilu anu ditulis di Lauhil Mahfuz teh naon? Daftar amal. Anu mana Al-Qur'an diturunkeunna 17 tanggal 17 Ramadan 13 sataacan hijrah nyata dina yuswa Kangjeng Nabi 40 tahun. Ayat anu diturunkeun ku Allah ayat paling pertama naon? Surat Al-Alaq di ayat 1 dugikakeun ayat 7. Ayat anu terakhir Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Itu ayat pertama anu diturunkeun ku Allah melalui malaikat Jibril di Gua Hira ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyata surat naon? Al-Alaq. Iqra baca ku anjeun cek Rasul mah Nabi Qur'in. Iqra mah Nabi Qur'in. Naon? Iqra bismi rabbi nyata nami pangeranan anjeun. Ayat anu terakhir anu diturunkan ku Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyata ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Tah sapalina sahabat mah anu terangkeun sapertoskeun Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali terangkeun ketika turun ayat eta teh, oh berarti agama teh geus sampurna. Sahabat anu terangkeun oh berarti agama teh geus sampurna. Berarti sampurna barunga. Cah sapaina sahabat mah ketika ayat turun eta teh lamun agama geus sampurna cek Abu Bakar berarti urang teh bakal ditinggalkeun ku saha? Ku nu nyampurnakeun agama. Saha? Rasul. Berarti Rasul teh bakal naon? Ngantunkeun. Jadi ayat isyarat sataacan Rasul ngantunkeun turun ayat terakhir al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dina. Agama geus sampurna nya ayeuna Rasul ngantunkeun. Sabab Rasul ayeuna nyebarkeun agama Islam li utami ma makarimal akhlak rahmatan lil alamin pikeun seluruh alam. Nakola badum ngabahasakeun Kangjeng Nabi tina makna lapad nya minggi diwakila abaro Jibril wa tahqiq anna nuzal lafdan wa ma'nan tuh cek tahqiq mah diturunkeun lafaz jeung naonna maknana kalau wan jumlahna sifat qaimatun bidati ta'ala qadimatun laisat bi ajmasatin wastaqala mutawjudu kalamin ghairi harfin tapi cek mutajilah mah cenah apiraku cek kafir mutajilah mah piraku aya kalam tanpa suara jeung tanpa naon aksara tanpa huruf. Dijawab Pak Ajaba Ahlussunnah cek Ahlussunnah anna hadis nafsi kalamun yatakalamu bi asasu fi nafsi min ghairi sautin faqad wujida kalamun min ghairi wala sautin wa laisa muradu Ahlussunnah tashbihu kalam ta'ala bi hadis nafsi li anna ta'ala qadimun wa hadisun nafsi hadisun. Dijawab ku mutazikum Ahlussunnah. Jadi kan cek tadi cek mutajilah bahwa piraku aya kalam tanpa suara tanpa aksara tanpa huruf tanpa irob, tanpa bina. Dijawab ku saha? Ku Ahlussunnah wal Jamaah. Kieu contona aya hadis nafsi gerentas hate. Contoh, urang ngagerentas hate teu nyarios teu naon, ngadak-ngadak nyandak naon? Cai. Tuluy 100 nyandak cai di kumaha? 100 dieut disimpan deui. Aya cariosan teu? Cek panon teh cek hate teh ka panon teh panon tingali tuh aya cai heueuh katingalinya aya cai erang maneh hayang nginum teh cek tenggorokan teh asa hayang copot ku leungeun diparentah naon leungeun ku hate tanpa ada suara geus dicokot ku leungeun tanagaan atuh tanagaan ieu ge langsung siapkeun biwirna gitu kan letahna bukakeun diinum we mesti inum lag-lag atuh sok lag-lag sunah 3 kali atuh sunah 3 kali bismillah heula tadi manteu bismillah itu kan jadi nyandakna cai anu aya dina gelas hate marentahkeun kana soca ayeuna marentahkeun kana panangan nyiap kudu marentahkeun kana bibir kana lisan kudu nyiapkeun mulutna tuluy siapkeun genggerongna deui gitu kan itu tanpa ya suara jeung aksara tapi bisa terjadi bener tuh hadis cacak anu aya di makhluk eta urang contona keur kasmaran urang teh nya
Isuk-isuk kurang teh cicing di kobong. Cicing, aduh kumaha itu si itu teh. Lamun teu disuratan ku urang bisieun ku batur. Di suratan teu wani memberanikan diri we ieu mah susuganan. Nya ngalaksanakeun syariat. Kumaha Gusti Allah we engke geus mikir di suratan. Wah, misalnya urang geus ngaji tauhid teh. Nyokot teh urang teh naon? Katingali ku urang teh buku, cokot buku, cokot pulpen, gitu kan? Langsung urang ngadapang nulis, gitu kan? Dina surat dina tulisan eta teh assalamualaikum. Gitu kan? Warahmatullahi wabarakatuh wa magfiratuh wa ridwanu. Dilengkapkeun ku urang nya assalamualaikum nana oge. Satos ayeuna urang nulis assalamualaikum, gitu kan? Langsung cek urang teh fa'ala yaqulu I love you gitu. Dengan surat ini gitunya. Mohon maaf apabila mengganggu aktivitas belajarmu. Sebenarnya aku ini malu tetapi aku sangat malu. Tidak bisa menahan rasa cinta dan sayang ini kepadamu. Dengan menjadi wakilnya surat ini, semoga membuat dirimu bahagia. Tedo poin aja. Abdi nyeratan ke anjeun teh bogoh pisan geus lah. Wassalamualaikum. Tulis dirinya Udin. Ada tangan. Kan urang nyandak buku, nyandak pulpen, nulis aya suara teu kieu ya ka babaturan teh pangnyandakeun buku, pangnyandakeun pulpen. Urang rek nyuratan ka Kabogo, isi suratna kieu kitu teu. Ulah. Engke bisi diturutan ku Kabogo babaturan urang atau bisi apalan babaturan urang. Atau bisa dibeulaan ku babaturan urang mata tanpa suara tanpa aksara geus we candak naon buku candak pulpen langsung tulis langsung bikeun eta surat teh melalui naon hijab ayeuna keur ngaji di hijab besarkeun gitu dah bisa artos teu. Jadi cacak kalam anu aya di makhluk bisa aya kalam anu tanpa suara jeung tanpa naon aksara apalagi di dat Gusti Allah. Gitu kan? Tanpa suara jeung tanpa aksara. Bisa dimengerti ku ayana tanpa suara jeung tanpa aksara ngan cek ahli sunnah wal jamaah lain anu dimaksud di dinya tapi kalam Allah da eta mah kalam hadis sunnah mah kalam makhluk kalam anu anyar ngan eta ahli sunnah wal jamaah nyontokeun ka dinya teh ngajawab kana cariosan Mu'tazilah supaya Mu'tazilah leuwih ngerti tong boroning di Allah di makhluk oge aya kalam tanpa suara jeung tanpa aksara. Ngan lain berarti kalam Allah sapertoskeun kalamna saha kalamna makhluk ceuk saha teh ceuk ahli sunnah wal jamaah ngan eta mah nyontokeun supaya Mu'tazilah ngajawab kana Mu'tazilah supaya Mu'tazilah ngartieun da kudu make naon logika zaman ayeuna mah teu make logika mah sok tara ngartieun da manehanna lagi emang teu ngaraji kana bab naon usul fikih teu ngaji kana ijma, teu ngaji kana qiyas, teu ngaji kana ittifaq, teu ngaji kana mantek, teu ngaji kana ma'ani bayan. Jadi ulah wakad di lawan ku dalil. Geus we ayeuna mah ku logika heula. Di mana-mana ngalawanan jalmi anu teu ngartieun dina masalah ilmu syariat. Maka ulah wakaku hukum ku dalil tapi ku logika heula. Ari kalam Allah nyata Al-Quran ku Ibnu Abbas dibagi cek Ibnu Abbas mah kalam Allah teh jumlahna sabaraha 6.000 600 60 genap ayat anu 6.000 660 genap ayat
ku Ibnu Abbas dibagi-bagi 1000 ayat karen, 1000 ayat larangan, 1000 ayat ancaman, 1000 ayat perjanjian, 1000 ayat ngabejakeun kajadian, tuluy 1000 ayat deui kisah-kisah, 500 ayat halal haram, 100 ayat nasih mansukh, tuluy 60 ayat dikir, doa, tasbih, istighfar. Jadi sabaraha? 1000 ayat perintah 1000 ayat larangan 2000, 1000 ayat ancaman 3000, 1000 ayat perjanjian 4000, 1000 ayat naon kejadian 5000, tuluy 1000 ayat kisah-kisah genap 1000, tuluy 500 ayat halal jeung haram sing sabaraha? Genap 1500, 100 ayat nasih mansukh berarti jadi sabaraha? 5000 genap 100, genap 10 genap ayat doa istighfar tasbih jeung tahlil. Jadi sabaraha? Genap 1000, genap 100, genap 10, genap ayat. Cek pendapat Ibnu Abbas. Kalamna Gusti Allah. Tah tina Al-Qur'an nya, tina Al-Qur'an anu eta ku para alim ulama terutama mujtahid mutlak, hiji Imam Maliki, dua Imam Abu Hanifah, tilu Imam Syafi'i, opat Imam Ahmad bin Hambal dimustaq, digali. Jadi we ngabuahkeun sebuah hukum ilmu fikih, ngabuahkeun ilmu hukum tauhid ku Imam Asy'ari, ku Imam Maturidi, ngabuah ilmu tasawuf ku Imam Junaidi, Imam Al-Ghazali. Naon sababna? Sabab aya keterangan manis tahada fa asoba falahu ajroni wa manis tahada fa ahtoa falahu ajrun wahidun. Sajalmi anu istihad tuluy bener dina istihadna maka menang 2 ganjaran. Jadi Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal lamun istihad beneran tina hasil istihadna. Contoh istihad dina wudu, bab salat. Imam Asy'ari, Imam Maturidi istihad dina bab ayeuna kalam Allah, sifat Allah, dat Allah, afal Allah. Beneran tina hasil naonna istihadna maka kenging 2 ganjaran. Hiji ganjaran ladang naon? Istihad, 2 hasil tina istihadna. Kumaha pahtoha, kumaha lamun salah tina hasil istihad teh temeneran eta ge meunang ganjaran pikeun mujtahid mah tina ladang naonna berfikirna. Ta urang oge berfikir. Geus berfikir mah meunang ganjaran walaupun teu hasil tina ladang pemikiran. Sabab loba jalema ayeuna nu kieu cenah nya apatudin salah satun faqihun fajirun wa imamun jahirun wa mujtahidun jahilun. Cilakana agama teh kutilu gitunya, faqihun jairun, faqih anu lacut, wa imamun jairun, wa pamimpin anu lacut, nu paling parah mah wa mustahidun jahilun, ahli istihad tapi bodoh. Matak daripada orang istihad geus we turut ka salah sawios madhab anu opat rek madhab Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hambal atau Imam Abu Hanifah dina bab ilmu fikih. Lamun dina bab tauhid ka Imam Asy'ari jeung Imam Maturidi. Lamun dina bab tasawuf ka Imam Junaidi sareng ka Imam Al-Ghazali. Kartos teu? Mangka urang hiji teu meunang ngolok teh naon ngahinakeun Al-Qur'an. Saingga keun lamun aya jalema anu ngahinakeun Qur'an, maka eta jalema teh wajib dikumaha? Dihukuman. Teu meunang ngahinakeun Al-Qur'an. Coba dikeun ayeuna Musailamah al-Kadzab, inna a'tainakal aqaq fasholli rabbika wazhaq inna syani'aka wal ablaq balakbak balakbak. Arek nurutan inna a'tainakal kausar kalaka al-aqaq. Atos teu meunang.
komo napikakeun kadua ngahinakeun Quran, ngarendahkeun Quran, eta ge teu naon? Teu meunang. Katilu teu meunang maca Quran teu make tajwid jeung teu make makhraj, mata kudu naon? Ngaji. Nya, memang hukumna ngaji ilmu tajwid fardu kifayah. Ngan make maca Quran, make ilmu tajwid eta fardu ain. Huruf ain, din, qaf, kaf kudu beda. Shin, sha, shad, fa, gitu kan? Alif, ain, kudu beda, kudu apal. Aya zai, aya jim, gitu kan? Zai mah berarti zai anjing mang zazuli zalang zaleng tazong kumang zazang tuzul kali zuzung kelan. Zai. Lamun jim kan anjing mang zazuli jalang jaleng tajung kumang jajang tujuh kali jujung kelan. Jim udah bisa. Ayat sa ayat minas syai po syai itu kan ayat itu lagi sai agak syaiton gitu kan kudu bisa ngabedakeunana jeung mah tajwid jeung makhraj hurufna ayat alif au ayatina au alif jeung ain au tuh kan bedanya kudu ngabedakeun mana alif mana ain gitunya eta kudu bisa naonna ngabedakeunana tuluy anaon anu sok saliru teh deui seperti kan aina shad fa qaf kaf kudu bisanya kha aya qaf aya kaf eta kudu bisa ngabedakeunana nya tuluy teu meunang dinyimpen Quran di tempat nu hina ulah bahkan Quran mah kudu tempat anu mulia atawa ditulisan Quran teh misalna ditulisan dina Al-Quran teh teu pararuguh teu meunangnya Quran ulah di tulisan tapi kudu dikumaha di jaga ke urang ulah kadang-kadang ditulisan misalna dina Quran teh nulis naon gambar eceng ilope misalna teu meunang atawa tulisan naon nulisan ciri hutang teu meunang atawa nyalahgunakeun makna Al-Quran ulah nya teu meunang atau menang di zaman nu junub nu hek nyabak Al-Quran. Memang Al-Quran teh ditulis di naon? Kertas. Benar teu? Tulis-tulisku pena atau di hasil cetakan. Tapi kulantaran eta kertas nya aya tulisan Al-Quran, mangka eta kertas teu meunang dicabakna. Jadi we kabawa mulia. Eta isarah ke urang. Jadi lamun urang hayang mulia nya kudu deukeut we jeung jamaah anu naon? Anu mulia. Tak kayak di akhirat oge aya istilah syafaat nya syafaat teh gitu. Oh urang teh baheula teh mulia teh pada ku si itu atawa urang pada daek si ibadah teh pada deukeut jeung si itu kitu kan. Mana anu pernah salat jeung kuring hayu ka surga. Jadi aya syafaat mata kudu loba ngaji jeung jamaah anu naon? Nu mulia supaya urang kabawa naon? Kabawa mulia. Taeta cek Mu'tazilah ngajawab Mu'tazilah saha teh ahli sunnah wal jamaah. Ari dalil wajibna kalam Allah taala dawan Allah wa kallama Allah Musa taklima. Maka netepkeun Allah pikeun dat Allah kana kalam. Ari kalam ya ta'ala bima yatabi ilmu minal wajibi wajibi wal mustahili ta'alluq nyata kana wajib jaiz jeung mustahil. Tapi ta'alluqna sifat ilmu mah nyata kana naon? Inkishafun bimana namun kasifatun ta'ala kabeh kabuka ku Gusti Allah taala wa ta'alluqu kalam biad ta'alluqu dilalah ari ta'alluqna kalamanya eta ta'alluq naon dilalah sainggakeun lau annahu bimana anau lau kusyifa ana hijab wa samina al kalama qadim lamun teh mah seandaina urang dibuka hijab kusaha ku Allah maka yakin urang bakal tiasa nguping kana kalam Allah anu qadim bahkan urang bisa memahami kana kalam Allah anu qadim lamun urang dibuka hijab ku Gusti Allah kewe nya mudah-mudahan urang ditakdirkeun lebat ka surgana Allah tiasa nguping kalamna Allah bahkan tiasa urang naon ningadat Gusti Allah ngan lain berarti Allah di surga tapi urang dibuka hijab ku Allah urang tiasa ningadat Allah jeung nguping kalamna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi tekadkeun we ayeuna mah ku urang bahwa kalamna Allah nyata Al-Qur'an oge itu adalah kalam Allah ngan diturunkeun ku saha ku Allah ka malaikat Jibril tuluy ka Baitul Izzah ku malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW bari menyesuaikan situasi kondisinya ayat ubudiyah ayat
munakah ayat jinayat, ayat muamalah. Itu sesuai sikon kondisi naon anu dibutuhkan ku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun urang hirup hayang sukses tuturkeun we Al-Qur'an. Nya, tuturkeun Al-Qur'an. Dagang hayang sukses tuturkeun Al-Qur'an. Tani hayang sukses tuturkeun Al-Qur'an. Rumah tangga hayang sukses tuturkeun Al-Qur'an. Ibadah terutama hayang sukses nya geus we berpegang teguh kana Al-Qur'an. Kan lamun urang ayeuna meuli HP dina HP teh aya surat-suratna. Cep dina petunjuk HP teh cara muka aplikasi kieu, galeri kieu, cara muka ayeuna internet atanapi WhatsApp, WA atanapi Instagram atanapi Twitter kieu. Itu kan aya naonna? Petunjukna, mengikuti petunjuk maka bakal awet eta HP teh bakal bisa muka anakan HP. Tapi lamun urang teu mengikuti petunjuk misalna cara ngahurungkeun HP teh misalna didurung kan jadi salah gara-gara henteu naon. Teu mengikuti karena petunjuk anu naon ditulis dina eta HP. Tah urang oge urang kahirupan urang sehari-hari nya hayang salamet ikuti naon anu diparentahkeun ku Al-Qur'an, diparentahkeun ku para alim ulama, diparentahkeun ku al hadis nyata ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah urang bakal menangkeun kasalamatan. Mudah-mudahan urang kung ngaosna kana sifat kalamna Allah tiasa tambah keyakinan keimanan urang sadayana dugikakeun keimanan Islaman urang sadayana kacandak dugikakeun maut. Bahkan ieu ilmu kalamna Allah kalam anu sangat luar biasa nu sainggakeun Nabi Musa alaihi salam sabada nguping kalamna Allah langsung anjeunna kalanggar bakal bakat ku nikmat kana nguping kalamna Gusti Allah. Mudah-mudahan urang ditakdirkeun dibuka hijab ku Allah tiasa nguping kana kalamna Allah Subhanahu wa taala. Wa minhum man kulun kafadlin wa asad wa dul ijalin kasu'ada wa urad wa jumlatun wa